Mengeratus 100 ima di Kabupaten Cianjur kakeum caah tina limpasna walungan Ciwaduk poerbo kapeting naken. Lianti ngeum mengeratus 100 ima yata caah teh ngeum jalan provinsi lintas pakidulan Jawa Barat di Sindang Barang ngajuk-juk ke Garut jeng Tasik Malaya. Satu tas hujan gede anu karandapan di wewengkon Cianjur Kidul saprak paso sore tepi ka peuting poe Rebo mangratus 100 imah katarajang caah. Leuwih ti 100 imah di Kampung Cimahi Turta Cigarogol, Desa Jayagiri Kecamatan Sindang Barang Kabupaten Cianjur kakeum caah. Caah karandapan balukar debit cai walungan Ciwaduk anu mudal tur limpas ka pamukiman warga. Cik salah seorang warga eta caah teh karandapan pikeun mugaran saprak usum ngiji di wewengkon Cianjur Kidul. Warga tagiwur nalika caah mimiti narajang imahna tepi ka 1 meter satengah. Tadi hujan dari pukul 17 lewat 2 sampai barusan pukul 9 berarti sekitar 3 jam Sungai Citoya meluap sangat besar sekali. Baru kali ini kejadian Sungai Citoya meluap. Jadi jalur lintas selatan Jawa Barat untuk menuju Garut Selatan, Tasik Selatan itu terlumpuh ya? Sementara lumpuh. Lianti ngeemang ratus-ratus imah warga, cahge ngeem jalan pebentasan pakidulan Jawa Barat, anu mangrupa akses hiji-hijina ngajug-jug ka Kabupaten Bandung, Garut, tur Tasik Malaya. Nutarumpa kendaraan kapaksa ngeureunkeun kendaraanana tepi ka caah orot. Heri Setiawan, Bandung TV.